Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Matan Fathul Majid bagian halaman 12. Lepat. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahasilud dalil jeng ari kesimpulanana dalil eta antakula yen ngucap anjeun kana lafad idza lam yajib lahu albaqo biangkana yajuzu alaihi aladam lantafa anhu alkidam idza lam yajib di mana-mana henteu wajib lahu ka Gusti Allah naon albaqo usifat baqo biangkana kurekaan yen bukti yajuzu wenang alaihi ka Allah naon al adamu sifat adam lantapa tah yakin narima eueuh anhu ti Allah naon al kidamu kidam wal kidamu jeung ari kidam layasihu eta henteu sah atawa henteu pantes naon al intifauhu naon intifauhu narima teu ayana itu kidam anhu taala ti Allah taala lid dalilil mutaqaddim karena dalil anu geus ti heula anu narima ti heula. Pasabata mangka tumatap lahu pikeun Allah naon albaqo usifat baqo. Wa idza sabata jeung di mana-mana tumatap lahu pikeun Allah naon albaqo usifat baqo istahala tah narima mustahil alaihi ka Allah naon turuwul adami anyar datangna eueuh. Ayil fana tegesna ruksak alladzi anu huwa anu ari itu ladzi eta didul baqoi lawan tina sifat baqo. As-sifatu rabi'atu ari sifat anu kaopat al-wajibatu anu wajib lahu ta'ala pikeun Allah ta'ala eta al-mukhalafatu lil hawadisi sifat mukhalafah lil hawadisi hartosna ngabedaan Allah kasakabeh anu anyar ayil mahlukoti tegesna pirang-pirang anu dijieun ayla yumasiluhu tegesna mual aya anu mantaran ka Allah naon syai'un hiji perkara minal mahlukoti ti pirang-pirang makhluk la fi dhatihi mual dina datna Allah wala fi sifatihi jeung mual dina sifatna Allah pirang-pirang sifatna Allah wala fi af'alihi jeung mual dina pirang-pirang padamelan Allah ai anna dzatallahi azza wajalla tegasna kana saenyana ari dzatna Allah azza wajalla laisat eta lain itu dzat jirman eta jirim kadzatil makhluqati sapertikeun dzatna pirang-pirang makhluk wa sifatuhu jeung ari pirang-pirang sifatanana Allah taala laisat eta lain itu sifat eta ka sifatil makhluqati sapertikeun pirang-pirang sifat pirang-pirang makhluk hadisatin anu alanyar mahsusatin tur anu ditangtukeun wa afaluhu jeung ari pirang-pirang padamelan Allah laisat eta lain itu afal ka afalil makhluqati eta sapertikeun padamelanana pirang-pirang makhluk muktasabatun anu dikasab laisa kamislihi syai'un teu aya pantar numantaran ka Allah naon syai'un hiji perkara ai laisa tegasna teu aya naon mislu dzatihi pantar datna Allah wa sifatihi jeung pirang-pirang sifatna Allah naon syai'un teu aya anu mantaran dzatahu kana datna Allah wa sifatahu jeung kana sifatna Allah naon syai'un hiji perkara wa dalilu jeung ari dalil ala wujubi mukhalafatihi ta'ala kana wajib mukhalafahna Allah ta'ala lil hawadisi kana pirang-pirang anu anyar eta annahu saenyana Gusti Allah lauma sala eta lamun anu ma'ala lauma sala lamun mah aya anu mantaran sayan kana hiji perkara min lauma sala lamun mah aya anu mantaran ka Allah sayan kana hiji perkara min hatina itu hawadis fidati nidadatna wa sifati jeung dina pirang-pirang sifatna wal af'ali jeung dina pirang-pirang damelna lakana tatang tubuk ti Allah hadisan eta anu anyar mislaha kalawan pantarna itu syekh lian nama karena sanyana perkara jaza anu menang ala ahadil mislaini karena salah sahijina dua pantar jaza tah menang itu umma alal akhorika anu sejina wa yalzamu jeung misti naon ada uru daur awi tasalsulu atawa tasalsul wa kullahuma jeung ari saban-saban sahiji tina daur jeung tasalsul muhalun eta teh nu mustahil liannahu karena sanyana Gusti Allah taala mahaluhur Allah eta qad wajaba
nyata geus ngawajibkeun lahu ka Allah naon mana eta qad wajaba nyata geus ngawajibkeun lahu ka Allah naon alqidamu sifat qidam wa idza wajaba jeung di mana-mana wajib lahu ka Gusti Allah naon alqidamu qidam intapa tah narima eueuh anhu ti Gusti Allah naon alhudusu anyar wa idza intapa jeung di mana-mana narima eueuh anhu ti Gusti Allah naon alhudusu sifat anyar atanapi anyar as-shalah tah hasil naon almatlub anu disufri wa huwa sareng ari itu matlub eta mukhalafatuhu ta'ala nyulayanana Allah ta'ala lil hawadisi kana pirang-pirang anu anyar wa idza sabata jeung di mana-mana geus tumetep lahu ka Gusti Allah naon al mukhalafatu lil hawadisi nyulayanana Allah kana pirang-pirang anu anyar istahala tah narima mustahil alaihi ka Gusti Allah naon al mumasilatu nyarupa anana Allah laha kana itu hawadis allati anu hiya anu ari itu lati eta didul mukhalafah lalawanan sifat mukhalafah lil hawadisi kana pirang-pirang anu anyar asifatul khamisatu ari sifat anu nomor kalima alwajibatu anu wajib lahu ta'ala fikin Allah ta'ala eta alqiyamu bin nafsi jumeneng Allah kalawan zatna ayadati tegesna kalawan zatna wa manahu jeung ari maknana itu qiyamu bin nafsi eta anna dzatallahi sanyana ari dzatna Allah taala mahaluhur Allah goniyatun eta teh anu sugih an mahalin atanapi nu teu butuh an mahalin tina tempat ayadatin tegasna tina dzat takumu anu bakal ngadegkeun itu takumu anu bakal ngadeg Allah biha kalawan itu dzat wa goniyatun jeung anu teu butuh atanapi nu sugih aidon kalawan deui an mukhassisin tina anu nangtukeun ai mujidin tegasna anu ngayakeun lianahu kana sanyana Gusti Allah taala mahaluhur Allah eta al mujidu anu ngayakeun lil asyai kana sakabehna pirang-pirang perkara wa dalilu jeung ari dalilna ala annahu natepan kana sanyana Gusti Allah taala mahaluhur Allah qaimun eta teh anu jumeneng binafsihi kalawan datna Allah eta antakula yen ngucap anjeun lau kana taala muhtajan ila mahalin ayadatin yakumu biha kama iftaqara albayan lidati allati yakumu biha lakana sifatan kama anal bayadu alladhi iftaqara ilal dhati sifatan wallahu ta'ala la yasihu ayyakuna sifatan liannahu ta'ala mutasifun bisifati wasifatu la tatasifu bisifat laukana lamun bukti Gusti Allah ta'ala mahalur Allah muhtajan eta anumika butuh ila mahalin kanatat ayadatin tegesna kanadat yakumu anu bakal ngadeg Allah biha kalawan itu dat kama sapertikeun perkara iftakoro anu mikabutuh naon albayadu warna bodas lidati kanadat allati anu yakumu anu bakal ngadeg itu bayad biha dina itu dat lakana tatang tubuk di Gusti Allah sifatan etate sifat kama sapertikeun perkara andal bayado kana sanyana warna bodas alladzi anu iftaqara anu narima butuh itu ladzi ila dzati kana dzat sifatan eta teh sifat wallahu taala sareng ari Gusti Allah taala la yasihu eta henteu sah Allah ayyakuna kana yen bukti Allah sifatan eta sifat liannahu ta'ala karna sanyana ari Gusti Allah ta'ala mutasifun etate anu kasifatan bisifati kalawan pirang-pirang sifat wasifatu jeung ari sifat la tatasifu eta taranarima kasifatan itu sifat bisifati kalawan pirang-pirang sifat falaisa mangka lain salau Gusti Allah sifatan eta sifat walau iftakoro jeung lamun mika butuh Allah ila mukhassisin ka anu nangtukeun ay mujidin tegesna ka anu ngayakeun yujidu anu bakal ngayakeun itu mujid huka Allah lakana tahtang tubukti Allah hadisan eta anu anyar wa yaftakiru sareng bakal butuh Allah ila muhdisin ka anu nganyarkeun wa yalzamu sareng misti naon adauru daur awit tasalsulu atawa tasalsul wa kullun jeung ari saban-saban sahiji min huma tina itu daur jeung tasalsul muhalun eta anu mustahil lima karena perkara taqaddama nugas narima ti heula itu ma min wujubil kidami tina wajibna kidam lahu ta'ala ka Allah ta'ala pasabata mangka narima tumetep naon al matlub anu disupri wa huwa sareng ari itu matlub eta qiyamuhu ta'ala jumenengna Allah ta'ala binafsihi kalawan datna Allah
Wa idza sabata jeung di mana-mana tumetep lahu pikeun Gusti Allah naon al-qiyamu bi nafsi jumeneng kalawan datna istahala tah narima mustahil alaihi ka Gusti Allah naon al-iftiqaru mikabutuh ilal mahalli kana tempat wal mukhassisi jeung ka anu ngayakeun allati anu huwa anu ari itu ladi eta didul qiyam bi nafsi lawan tina sifat qiyam bi nafsi. As-sifatus sadisah al-wajibah, wallahu a'lamu bis-shawab.